Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anana dibaca buku paket halaman 108, 108 sampai 113, 113 tentang carpon, judulnya Cita-Cita Agus. Di situ ada bahasa Sundana jeung terjemahan bahasa Indonesianya, dibaca ya anak-anak. Carita pondok atawa disingget carpon, cerita pendek atau disingkat cerpen. Carpon teh karangan wangun lancaran anu wangunna pondok. Cerita pendek yaitu karangan yang berbentuk bebas, yang bentuknya pendek. Eusina nyaritakeun kahirupan anu nyata. Isinya menceritakan kehidupan yang nyata. Babasan teh mangrupa ungkara pondok susunan kecapna geus matok sarta ngandung harti injeman. Ungkapan kata merupakan susunan kata pendek, susunan katanya sudah teratur, serta mengandung makna kiasan atau konotatif. Conto babasan: hampang birit daekan dititah ku saha wae. Contoh ungkapan hampang birit yaitu mau disuruh oleh siapa saja.